Woi, edan bae ge. Ngopi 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 ya. Lain kuari mah aya kemajuan yang sorangan ya. Alhamdulillah. Oh, ini kemarin lagi ada kating potong kuari mah. Wah, buka konter segala. Ya, teh lumayan lah. Nuyu ya sorangan mah. Hah? Eh, lain nuyu kami mah ngegesek. Eh, buset. Dasar domba. Anu mah nuyu ngegesek ngegesek. Dia di dia gawe tah buka sorangan. Iya, tuh buka sorangan lah kami mah. Lain atuh aing tawaran ngopi. Apa sih lagi ngopi tah ya? Kopi aya asing. Dia gua lain Ayo mau mau Gimana ya? Aing biasa aku keliling ah. Sugan bae gitu loh dong Dian tadi nanya ada anting potong gitu lah. Jadi iya gitu kali mah. Oh, ya mana ke ingin tanda Gusti Allah lah gitu lah. Oh. Kopi yang ya? Ayo ngopi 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 ngopi. Penyakitan mau turut ya? Yo, penyakit mau. Abis penyakitan dong lah. Eh, jadi corona mulu. Lain lah. Ayo ngopi lah. Lain aing biasanya ngeledekan dia bari aing ngeledekan lagi poli mah. Wah ya. Yang Bogor dia mah apa? Kenapa ngeledekan lagi sini aing? Aku di sini sini. Hah? Aku di sini sini. Ngeledekan beta? Ah, tuh lah. Ulah seri mah. Sini Mas, aja lah. Yuk pegawaian yuk, mari. Oh kemajuan. Bisa dong kemajuan. Enggak. Oh, pegawaian. Oh pegawaian. Biasa yang kukulintingan banyak rongsokan wali mah. Pegawai. Tapi lumayan tah ya. Lumayan. Lumayan hasilna duit nak. Oh lumayan. Lumayan ngopi jeung rokok. Oh iya ge kada jual konter kada sepi ya, rame ya ge ya. Ini konter ge. Laju poe ieu menang berapa duit? Ulah-ulah menang duit, kudu nu meuli. Wira aku deh. Wah, isuk mula sampai wari nu meuli, isuk ngutuk. Ah, ari nu meuli utang bae teh. Hah, atuh kami na kena rugi. Langsung ge dibayaran di utang ge, waktu dibayaran dia mah atuh. Koret amat. Oh, saya ini lah. Ya, ngopi dulu dia mau bisi penyakitan yang ya gitu. Si rokok yang lain sih, rokok dia kan rokok sih. Hah, punya apa? Rokok aing meureun. Oh, saya ini lah. Oh. Eh, meureun teu, naon teu, ka dieu bae rokok aing dibawa. Kopi yopian, kopi yang beak. Aing kor ieu mah. Ieu malah mintang butang kartu deui. Aing, dagang sepi. Anteran yuk. Mana? Beli kartu. Apanya sih? Kartu jeung selingkuhan aing itu deui. Mama. Lah, ih. Baru amat cing diselingkuhan. Atuh perbanyak cabang kapan? Coba berbagi ke aing. Atuh siap ayo. Kayak ku aing bere dia diteangankeun. Aing negara ranteng di kontak aing mah. Atuh lumayan sih. Asa pakai belang kitu aing teu di jajanan aing uga. Atuh pasti di jajanan mah piraku tim teu di jajanan. Pusing teh aing diajak ngomong kan angin dua. Moal ih, garanteng dia ih. Bener Ji. Aing anter ke kartu di mana Ji meulina? Lu di ditu aya. Saya ge. Ih, geus nungguan 5 jam mau meuli-meuli acan ieu. Teh apung ieu, yang pusat kieu puyeng atuh, teu boga rokok aing. Alasem. Ieu nu meuli hiji ge. Uceuk kunaon. Kartu teu? Atuh aing kapan kemarin meuli kartu neng loba kartu ji, misalkan kartu ieu. Ih, geus ulah kepo. Atuh kumaha ieu. Nyaho dibelina. Aing Oh, jeung salingkuhan deui meureun nya. Foto yang mama. Atuh kartu mah loba sih. Geus geura kami hayang hiji. Hiji amat. Atuh loba-loba amat kayak gampang kapan kurang mah Atuh deui. Atuh bising ke Bogorna kitu bisa hayangeun kitu belikeun bisa teu kartu. Si mama geuraan. Atuh geura milih neng geulisna. Tah, eta betah. Nu mana geulis? Iya. Bara hargana? 5.000 neng. Mahal amat meureun. Kumaha ge? Geus tah 1.000 bae. Aing kerok aris teh nya. Pada nu meuli yang penglaris gitu. Fokus ya. Oh, mohon mangga mangga neng. Oke, 1.000. Jaman kuari nu 1.000 jeung ieu mah. Atuh. Jeung ieu, non, oh anu bisa dijailan. Oh, jeung ieu kurang neangan Mang Sebeng yuk ka ditu tuh. Ayo, itu be ayang. Yang beli es yuk, haus amat aing. Hayu. Ar, aya bikang leutik tuh, urang jailan yuk. Hawi sampai ceurik ngaguling-guling emang mau. Yuk, manehna yuk nu nyerilan aing. Ayo. Woi, ih, garoreng ada dia. Oh, dari kos caruh. Nah, ih sakit kan geulisna. Masa? Ayo urang ngalek lah. Hayu lah. Hayu. Hayu. Ih, dari kali itu amat. Urang geus ngajailan yeuh, urang neang mangsa deui yuk. Hayu hayu. Hayu. Ngeunaheun nih. Ar, aya mangsa di mor. Jailan yuk. Ayo. Ayo. Cewek goreng amat dodolnya goreng. Oh, lain level urang ya. Oh, Ih, sakieu kami geulisna. Nya teu kadeuleu dong artis, geus siga artis bae kami diaranan goreng. Hah? Artis tuh salah ngomong. Banget kok si jauh ge. Macem-macem. Sakieu kami geulisna. Nya mata dua dan ku plastik. Ah, caprak. Memang mata kami cangkok kado diplastikan. Emang bener banget tadi mau bungetan cangkok kado. Ih, hirupnya ngeunah jasa. Ih, udosan kieu mah. Ih, damai. Kang ngeunah ngedang di sawah. Ayo urang jailan ngeleak. Ayo. Bangsat doang eta buah. Serupuk di atas. Eh, tadi ngedang di galangan. Oh, serupuk. Dia lain maka pos pos aya. Aya pas di kamar aya, andal aya. Ayo, ayo lah. Eta bocil, eta bocil. Eh, nyantai aing ge. Eh, diganggu bae deh. Ah, aing diganggu ku bocil lah aing mau ngeluyur aing lah. Ih, eta bikang keur naon di sawah ini. Eh, geus buit-buit kieu lain marandi. Lah, samper bae kitu lah, samper ka tah. Ih, ih, jadi dia jeung orai pucuk. Gar kang geus ganteng sakieu dialengkeun orai pucuk, budak ya oh. Ih, kaget amat aing. Dia naon jeung ati dinya. Atuh lamun kaget mah bangun-bangun atuh bangun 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 gitu. Oh enggak, aing guna mah aing hees meureun. Atuh ieu sore ieu naon di sawah juga di barog ieu beurit. Atuh henteu lah kan mah Beurit ge moal beukieun kami mah geulis. Aduh ke bang beuritna bang boboheun kumaha. Atuh moal wajar lah kan kami mah artis. Kareka kayak bakal jadi artis kayak ge. Kayak tahun 2008. Ih, ngimpi rul amat buah aja ke raga nyeri naon. Ih. Atuh lamun nyeri teh mah atuh wajar lah lalaki mah raga ge teu kuna naon. Ih, naon cing emang dia artis. Oh. Ya mah artis. Pan beuh nya terkenal dunia eta pan euy cenah. Arka cenah. Arka geus disebut Arka geus disebut. Hoi hoi hoi, ulang ngimpi, ulang ngimpi. Udang udang udang. Ari dia. Ngimpi naon ge atuh dia teu ngimpi urang ge. Nya nu dirasa jeung dia ngimpi jadi artis cenah. Ye aing jadi artis mah ye. Pan jadi artis mah nya. Soalnya jadi artis mah pan terkenal dunia panan. Keng dihitung teh pan dirinya pan kan nu kahiji cenah. Si Arka jadi artis dah. Pela hijina tuh geus urang teh nyaho hijina mah lah. Bahas tetam. Atuh dia ulah ngimpi yang jadi artis sih beungeut orai doang orai pucuk ieu aing mah yang jadi artis. Pokoknya mah tenang bae jadi Arka jadi artis mah. Ih, pokoknya mah kata sulit di Arka. Nya teu boga kaca gitu di imahna. Boga, ih, kaca ieu teh kurang teh mau teh. Deuleu ge jadi doang orai pucuk. Deuleu tuh kaca urang bening deui. Tuh, sekarang lamun ngaca mah tuh galeulis kabehan duaan. Komo lamun urang tiluan mah tuh di salpian tuh. Ih, setelah pada ribut bae mah tadinya, bas tadi teh ya, geus urang nya baso jeung Arka. Ayo lempang kuari. Ih, oga amat aing. Mene keneh ngacidog ti dieu. Ngacidog di dieu mah keneh beuritna bogoheun, ka Arka mah karunya. Atuh wajar bae sih, emang kan aing mah artis. Berarti sama-sama artis bae lah urang tiluan geus. Ih, dia merasa aran Arka dina artis. Heueuh, pan artis mah nya aya aran Arka teh TV teh tinik teh pan cirina we. Memaniskeun teh. Aya aran Arka dina artis. Geus kami nek balik ngaganggu bae dia. Ih. Eta bikang duaan tadinya nek ditraktir baso ogaheun. Kurang kumaha urang teh jadi artis kieu ih. Bakal mobil Pajero kena urang lah nganyang kanca panjang. Sugan nyangkol duaan.